Emas dan Raksasa. Jaman baheula di hiji kampung leutik, hirup hiji awewe ngaranna Embo Srini. Manehna teh awewe nu salawasna hirup nyorangan tanpa salaki atawa barudak. Hiji poe Embo Srini keur neangan kayu bakar. Ih, kayu bakarna ngalutikan. Bari serius neangan kayu bakar, Embo Srini ngarasa getar tina taneuh. Saterusna manehna nepuh hiji raksasa jeung kulit hejo ngadeukeutan ka manehna. Ari awewe-awewe nyorangan rek boga anak. Nyah, tangtos abdi hoyong pisan. Terus mangga tarimakeun ieu siki bonteng. Teras dipelak di pekarangan anjeun. Saparantos bonteng ieu ageng buka lalahunan. Nalika budakna umur 6 tahun, serahkeun ka abdi. Muhun raksasa. Sanggeus kitu, Embo Srini balik ka imah melak siki bonteng. Sawatara bulan ti harita, Embo Srini ningali sabudeureun buruanna. Aya hiji bonteng nu panggedena tur caang siga emas. Tanpa ragu, manehna nyokot eta jeung lalaunan motong eta muka. Nalika anjeunna ningali orok awewe geulis di jero. Uh Gusti, geulis orok, hatur nuhun tos dipasihan abdi ieu murangkalih. Ya Allah, cangkir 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 anak abdi geulis pisan. Abdi bade namina Timun Mas. Beurang tos wengi, dinten ayeuna tos isukan. Sasih ieu tos sasih payun, sareng taun ieu tos ka taun payun. Anak Mbok Srini anu dikandung tina banteng gede. Anjeunna ayeuna yuswa 6 taun. Raksasa nu teu poho kana jangjina datang ka imah Mbok Srini. Ih, awewe kolot kaspian. Di mana tuangan abdi anu anjeun angkat? Tanya raksasa. Embo Srini anu mikanyaah pisan ka Timun Mas, teu daek didahar ku raksasa hareupeunana. Aduh raksasa, dahar anjeun karek 6 tahun, leutik teuing teu janten tuang anjeun. Raksasa keuheul. Terus, rek kumaha atuh Mbok Srini? Kuring pikir bakal langkung sae upami anjeun ngantosan sababaraha taun deui dugi tuang anjeun agung. Raksasa ragu-ragu, tapi untungna anjeunna ngajawab. Muhun abdi bade uih deui dina 10 taun inget janji anjeun. Sareng eta raksasa eta angkat. 10 taun saterusna, sabuat buta akhirat datang, Embo Srini indit ka hiji petapa. Punten tulungan abdi, Gusti Pertapa, mangga salametkeun putri abdi. Pertapa ena masihan opat kantong anu eusina siki bonteng, jarum, uyah, sareng terong. Pasihan ka putri anjeunna upami diudek ku raksasa. Bejakeun anjeunna nyireumkeun opat barang dina kantong kana raksasa. Muhun hatur nuhun kana kasaean anjeun Juragan Pertapa. Embo Srini balik ka imahna langsung mikeun tas opat ka Timun Mas. Sabuat buta datang, Timun Mas kabur ka leuweungan. Raksasa gudeg manehna ngamuk dina kaburna. Timun Mas mimiti ngagunakeun barang-barang tina kantong. Mimitina manehna mancarkeun siki bonteng. Nu gancang tumuwuh jadi tangkal bonteng badak. Ngarayap nu ngalahanga raksasa. Sanajan kitu, raksasa junun nungkulan halangan. Saterusna, Timun Mas ngahamburkeun jarum. Nu roboh jadi lubung tina awi runcing pisang. Raksasa eta tatu, tapi anjeunna meneruskeun ngagudangna. Timun Mas tuluy ngacapruk uyah nu sakedepan robah jadi sagara anu lega. Sabuat raksasa teu weuleuh gugupai hayang gudag deui. Timun Mas ngalangkeun udang jeung nyieun situ jadi lahar panas. Jieun buta leungit salawasna. Timun Mas slamet sarta balik ka imah kalawan slamet. Mbok Srini kacida bungahna ningali putrina salamet balik. Aranjeunna hirup happily kantos sanggeus lepas tina sagala gangguan salajengna ti raksasa.